beja mun isin tak ngomong bae ulah jujur teh cenah rek ka dapur heula aya naon neng hayang hitut cenah teu ngaranna jujur cepatnya saya salah kenal didinya bae sia yang menyus mah meledak ulah mencerti ngabohongnya demi ngajaga kehormatan ibunya rek ka dapur aya naon neng hayang nginum hayang nginum datang ke dapur nak dihemet-hemet kalau nggak bisa malah awewe itu dihemet-hemet jangan-jangan mau bisa pun kami lelaki bisa sebabnya lelaki mah hidup bisa dihemet-hemet karena lelaki mah boga kantong ajaib lu bisa nahan serangan angin yang keluar dari lubangnya supaya tidak terlalu kencang dan keras dan membahana makanya katakan lu kantong ajaib mun awewe kunan hitut mal bisa dihemet-hemet bahkan volume bisa bikin gede karena awewe ada salon tambahan di hareup yang bikin getaran makin bunyi dan bergema mencek bahasa sistem subwoofer geber bulan puasa mentas bisa asup Islam budak Baduy mentas bisa bulan puasa langsung nangis sholat taraweh atuh utang teh udang deui sholat taraweh mapan naon ieu budak Islam sholat gobregan cenah kolam masuk Islam pas masuk Islam cek kiai teh ya sia kuari geus Islam kuari mah sebab sia geus maca syahadat geus Islam geus wajib sholat tapi kumaha aing ngalamun wajib sholat aing memang udah Baduy maka kiai ge sia kuari sholat kumaha carana ayo dipagahan ku aing ngalaudu heula ngalaudu jeung kiai beres ngalaudu langsung manehna nangtung kiai nangtung mana nangtung digigireun kiai cek kiai da diburi siamah makmum diburi heuh aing kumaha salatna ieu cek budak Baduy teh cek kiai si aing-aingan bae tadi ka aing cek kiai aing ngomong aing ayeuna mah naon nu digawekeun gawean diucapkeun ku aing turutan ku sia oke cek budak Baduy teh patokana nu diucapkeun jeung digawean ku kiai turutan ku aing cek kiai budak Baduy teh ngomong gitu Allahu Akbar takbiratul ihram ruku Allahu Akbar Allah pas sujud teu sangaja sirah si Baduy katoker ku kiai cek budak Baduy patokan naon bae nu digawean ku kiai turutan ku aing atuh lompat hareupeun kiai ditoker deui sirah kiai cek kiai ieu si Baduy asup Islam bohong aya bohong ya neuk maehan aing ieu tujuanna hukum ngabela diri wajib ngeun aing lamun geuleuh bisa eleh budak Baduy balik deui hukum nyelametkeun nyawa leuwih wajib waduh hudang kiai lumpat keluar Baduy patokana tetep naon digawean kiai turutan hudang kiai keluar nyabrang cai gede sampai ka leuweung kabruk-kabruk cek budak Baduy ibadah orang Islam orang kieu sampai ka leuweung sagala lumpat orang kiai mah sieun atuh teh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amma bi ni'matihi jami'al ibad wa khashu'ala ta'atihi bil hidayati ila sabilir rasyad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-akramin al-amjad amma ba'du. Faqala azza wa jalla fi kitabihi al-azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Wa qala habibuna Muhammad la yu'minu ahadukum hatta
yakuna hawahu tab'an lima jitu. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa balagha rasuluhu habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil hadratil mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para ustadz, tokoh masyarakat, tokoh agama, bil khusus kasepuhan orang abah, mudah-mudahan mantena senantiasa dikasihan kesehatan terpanjang yuswa. Oke pun guru nyata akang Ki Haji Dasri Sofyan, nyata Allah biquli hayatihi wa adamallahu sa'yah. Mudah-mudahan mantena selalu dijaga dirasa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabat tulal mukarram Ki Haji Agai Wahyudi nu masyhur sa Banten kasebutna Kiai Simana lagi, dulurna Kiai Limus, Kiai Mangga. Oke sahabat pula kori urang al-mukarram Kiai Mahyudin, para ustazah mungkin nyaita jaha majlis talim dari ustazah Yaya, sareng para tokoh nusanesna urang doakeun guru-guru urang kabehan sing panjang umur, berkah rezeki, bisa terus ngajak ka urang kana jalan kahadean ya Rabbal. Segenap panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi, para bapak, para ibu, santriawan, santriawati nu hadir dina siang ieu, mudah-mudahan urang sadayana sanaos bari jeung cuaca siang ge masuk hareudang, mudah-mudahan orang kabehan kacucuran rahmatna Allah. Terkieu mah kudu loba ngamaklum bae mun di sabeula ngahiliwir bau barala karena kepanasan dirinya sok MBK ge temengkan eta. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Orang memperingati Maulid Nabi selain memperingati kelahiran mantena, oge memperingati urang kabehan, memperingati naon urang teh geus disebut kuntum khaira ummah, umat nu paling bagus. Bahkan penting kurang diingetan, pantes teu urang disebut umat nu paling bagus, salah satu ngingetana lewat acara maulid model kieu. Bu, ibu geus ngarasa can sebagai umat paling bagus. Sebab ari ngaran ngayakeun acara model kieu ieu urang kuari keur digembleng, keur narima ayat-ayat Allah. Karena urang mah pan sapopoe lamun henteu ngayakeun acara model kieu lolobana ieu sapopoe ngurusan hal dunia bae, bener. Khawatir lamun urang loba keneh nu diurusan tentang dunia, bisi anu disebutkeun dina Al-Qur'an teh ya'lamuna zahiram minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Cerdas pinter karena urusan dunia tapi bodoh karena urusan akhirat. Ayo urusan dunia mah teu kudu dipagahan ge ngalarti ieu nya punya. Nih sekolah SD ge henteu ngomekeun HP Android palinter. Ya. Urusan dunia mah teu kudu dipagahan, kadang-kadang lamun cenah ceuk paribasan hayang boga duit atau usaha, hayang boga pare nyawa, hayang dahar atau nyangu, eta urusan dunia. Tapi urusan akhirat so kadang-kadang telok mikiran kumaha cara wudu nu bener, salat nu rapih, ibadah nu endah. Tak khawatir urang lamun teu bisa narima karena ayat-ayat Allah lewat momen pangaosan atau muludan model kieu bisi urang jadi jelema anu poek hatena. Ancaman Allah dina Al-Qur'an luar biasa, cek Allah dina Al-Qur'an, walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Ku Allah geus disiapkeun neraka jahanam. Jeung naon neraka jahanam, jeung meuleum sebagian loba kalangan jin jeung manusia.
Ieu hadir manusia kabeh doang nanya. Ieu jelema lain. Berarti ayat ieu kena ka urang. Nu kumaha jalmana nu geus disiapkeun neraka jahanam ku Allah, lahum qulubun la yafqahuna biha. Boga hate teu daek memahami ayat-ayat Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Boga mata teu daek nempok kana kakuasaan Allah. Pan urang mah ieu mata urang mun nempo jeunan jelema anu bagus eta sok heran, sok kagum. Aya jeunan Allah mah biasa bae. Contoh, urang Cipeun deui leumpang ka Jakarta, neuleuh apartemen anu sakitu laluhurna eta cak-cak pindah kana sumur. Pohar geus budak barang ieu. Ya. Tapi urang neuleuh alam dunia sakieu bumi ngampar lain langit sakitu luasna biasa bae. Bener. Padahal orang dituntut ke Allah supaya mencoba memahami jeung nempok kana kakuasaan Allah. Dina surat Ar-Rum pan loba ayatna wa min ayatihi loba. Kan urang mah sok rada hafal sering ngadenge wa min ayatihi lamun nikah doang nya. Dibaca kuna nu pangulu rek khotbah nikah. Eta ge pangantenna mah teh nyahoan artina. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu. Tetesan tadi mah apa ayatnya? Terus kadang-kadang ada yang ayat itu lamun nikah doang panganten teh nyahoeun nu hadir teh nyahoeun hartina. Nya panganten kalau bobogohan nyosor bae dong bebek. Diruna tiwula deui. Mas kawin Quran yang seberangkat alat salat. Kiai Haji Agai jadi saksi atau musibah. Tadi boleh hati sedek memahami ayat-ayat Allah, boga mata sedek nempok kana kekuasaan Allah, walahum adzanun la yasma'una biha, boga ceulik tapi sedek ngadengikeun kana ayat-ayat Allah. Ceulik urang mun ngadenge dangdut eta reaktif. Teu coba dia jempol suku butek-butekan. Benar. Mun ngadenge ngaji, heuy we tunduh bae. Tunduh bae ngaji mah nya. Tak ketika orang boga hati tedek memahami ayat-ayat Allah, boga ceuli tedek nempokan ayat-ayat Allah, tedek ngupikeun ayat-ayat Allah, boga mata tedek nempokan ayat-ayat Allah. Ceuk Allah dina Al-Qur'an, ulaika kal an'am. Eta jalma model kitu jauh bedana jeung sato. Balhum adon, bahkan leuwih sasar tibatan sato. Mirip kebo. Kebo apal kebo? Kebo mah pan polona doang gede. Ai akalna mah eueuh. Benar. Tapi kebo nurut kana mangon. Cek nu ngangon, "Hus, koban batur sia." Atuh nengor. Jelema ulah-ulah kiai kolot sorangan ge dilawan. Benar. Kebo, bejana maling sendal di masjid. Jelema digunakeun akalna ngaruksak bae. Dibere jabatan korupsi, benar. Padahal KPK geus newak koruptor. Menang saminggu aya dibere ditewak. Berarti teh sieun pan. Akalna teh digunakeun. Urang ge bisa ngomong kieu, urang teh korupsi mah teu boga jabatan bae. Atuh mun urang boga jabatan, boga leuwih maruk urang. Tah. Eta ketika urang disarokeun jeung kebo halimu, kebo mah sedeng kebo bo. Eta kebo dagingna bisa direndam, bisa disate, bisa disop. Aya daging jelema santeng akan. Hah? Sumanto nggak jadi ustad. Dagingna bisa dihakan kebo mah. Kulitna bisa pakai kulit beduk, benar. Tandukna pakai perah golok. Buntutna pakai pecut. Taina bahkan taina pakai naon? Ayo teh jelema sanu make serobok. Nincakna ge beda teh jelema jeung teh kebo. Ibu rek kondangan pakai baju pang bagusna sendal pang anyar lewat di geuti mah celebe nincak teh jelema. Nyolongsengna ge beda teh jelema mah kan. Dina irung tembus kana berbuna. Eta babi bangsat diomongkeun pan. Bangsat dong rek modal yang ngising di dieu udah. Kita mah sorangan ngising. Mun teh jelema biasa bae. Teh jelema biasa bae.
Cerek dan cak misalnya mentei kebo misalkan beda teh jelema kumaha biasa teh mentei kebo mah paling ya apes dah ngejak teh kebo henteu ditapae ka kebo udah da urang dituntut ngagunakeun sagala nu dina aya awak urang kabeh pikeun naon narima kana ayat-ayat Allah kadituna niat naon bae nu dilakukeun ku urang eueuh deui niatna kecuali niat tapi akhirateun bae. Ketika jalma niat akhirat insya Allah meunah. Pan urang mah kadang-kadang niat sok salah. Bu, niat nyakolakeun anak, masantrenkeun anak supaya jadi lumah gagah, supaya loba duit. Salah niat itu. Dunia be niat dapan urang mah. Naon cenah eta lamun jelema hayang kaya kudu ku sakola bae gitu. Lain ku masalah pinter jeung bodoh urusan kaya mah Bu, urat. Lamun urat kaya mah urat lempeng. Urat lempeng rongsokan dicekel jadi duit. Oh, urat kaya ta. Mun urat susah, doang urang kabehan doang naik. Karena urat tengkok. Da cek duit dicekel rengsek. Surat tanah dicekel, bang blessing kan. Nah, itu juga susah uratan itu dah. Panaya istilah dina ilmu balaghah teh laqanatil arzaqu tajri alal hija halakna idan min jahlihin al bahaim. Lamun eta rezeki berputar berjalan menurut nam akal baik kebo satu kabeh bakal paeh. Kunaon? Sebab kebo akalan, tapi kebo lintuh najan akalan. Benar? Hayam teu sakola paud-paud acan bisa barang dahar. Benar tak? Ari kaya mah lain ku sebab sakola lain ku sebab pendidikan urat tatangga heula. Teu sakola SD acan, duit loba. Teu bisa maca teu bisa ngitung. Tuh bisa baca, tuh bisa nulis. Nggak namun tanda tangan dia tengah garis doang, seret bisa garis. Oh uri-urian udah. Kadang cap jempol doang, tapi duitnya loba. Niat awas ulah salah niat orang pi akhirateun bae kudu. Sebab jantan jeung Rasul man kanat niatu dunya faraqallahu amro. Sajalma anu niat hirupna tujuanna dunia doang, orientasi hirupna dunia doang, obsesina dunia doang, faraqallahu amro. Ku Allah bakal dirupakeun sagala hirupna unsurna naon bae usahana rumah tanggana bermasyarakatna upok dong lain beres-beresna wa ja'ala faqru baina ainaihi jeung ku Allah diteundeun kapakiran dina antara dua matana artina mangikasieun bae kana susah teh hirup aya jelema kaya mah sieun susah ka artinya ngantur aya jelema miskin sieun susah pan teu ka arti tapi wa man kanat niyatul akhirah sajal anu niatna akhirat bae tujuan hirupna akhirat bae jama'allahu syamlah ku Allah bakal dibereskeun sakabeh urusan dina hadis lain sajal anu ngabereskeun urusanna jeung Allah ku Allah bakal dibereskeun kabeh urusanna tuh makanan niat ulah tanya punya niatna pi akhirat. Nah ketika orang nyata jadi jalma anu bisa narima karena ayat-ayat Allah niat orang tujuan jeung pi akhirateun bae urang bakal dijadikeun jalma anu cerdas akalna caang hatena cerdas akalna caang komo urang ngayakeun muludan kieu urang kudu syukur bo bentuk syukur urang salah satuna ngayakeun muludan sebab ieu urang dijadikeun manusia beruntung na kumaha. Ieu riwayat masyhur dina kitab Nuhjatul Majalis Syekh Abdurrahman bin Abdul Salam As-Soburi ngajelaskeun aya riwayat Nabi Musa sirikeun ka umat Nabi Muhammad. Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Haddad dina Sabilul Idzikar sarua riwayat kieu masyhur. Nabi Musa ketika nguping aya umat anu boga kautamaan jeung kaistimewaan minta ka Allah Gusti jadikeun eta umat sebagai umat budak. Cek Allah tak bisa eta mah Musa umat Nabi Muhammad. Oh, ari kitu mah Gusti jadikeun eta umat ayeuna jadikeun pula sebagai umat Nabi Muhammad. Urang kumaha jadi umat Nabi Muhammad ku ari? Mesen teu bener. Milih henteu mentah henteu dijadikeun umat Nabi Muhammad di mana umat Nabi Muhammad aya na paneuri asup ka surgana insyaallah pangheulana. Amin. Amin ya Allah. Henteu beres ku amin. Kangjeng Rasul manusia paling mulia ana awalu may yaftahu babal jannah manusia pertama anu bakal muka pintu surga Kangjeng Rasul
Ngan aya riwayat ketika Kanjeng Rasul muka pintu surga aya nyolonong heulan asup ka surga. Saya tak pagawean. Iya awewe pagawean sok solonongan bae mah. Nyolonong awewe makana teu aneh ieu pajaga di urang kuat lamun di jalan teu manggi aya ibu-ibu mau motor klakson teu lampu sen salah. Nyusup deui heulan. Di baheulana geus saya. Kanjeng Rasul muka pintu surga solonong deui heulan asup. Cek Kanjeng Rasul penasaran, teh urang mana? Wanian amat kurang cipeun deui. Boga amalan naon teh asup ka surga heulan pula cek bahasa Kanjeng Rasul mun cek urang nama. Kumaha jawaban eta si awewe? Ana imro'atan qa'attu ala aitamili. Kula ieu awewe seorang istri anu ditinggalkeun maut ku salaki nundaan anak nu sakitu lobana. Dididik ku kula eta anak nu babaan, dibiayaan, diasakolakeun, dipasantrenkeun sehingga eta anak kula jadi jalma soleh kabehan. Ganjaran amal jasa ibu anu ngurusan anak babaan sehingga jadi jalma soleh asup surga bisa miheulan Kanjeng Rasul. Mun salah kayak naon paehan we disana gitu. Oh lah salah hirup kayaknya bisa balik ke dia nyakekan salah lagi kan ya. Yang miheulan Kanjeng Rasul asup ka surga. Emang lamun secara proses punten Imam. Secara proses asup ka surga paling gampang ibu. Ini lain karena gombal kurang. Lamun grup itu di musola, grup kami, grup peci, ada hares ya ke surga. Hiji doang kuncina, awem asal daek bakti kasalah. Hiji kuncina gampang asal daek bakti kasalaki asup surga gampang. Dan anehna, puntennya, ari kuncina diberi nyaho gampang. Rasul ketika pulang Mi'raj ditanya kepada sahabat, kumaha tadi di itu orang di neraka kalau makan awewe sina. Heuh aneh banyak eta mah bigang kitu. Diberenya apa cina ieu bakti ka salaki tapi hayang asupna ka neraka bae. Buktina loba di neraka. Salah asup kumaha eta? Hayangnya ukuran awewe loba di neraka hayangnya. Bejakeun ulah. Tarago kalau bejakeun aya. Nyanaho padahal mah. Hiji doang, memantang awal loba di neraka hiji doang. Kalau bisa syukur karena milik salaki. Ada salaki geus peot salaki diperap keneh bae. Kesan eueuh geuti eueuh teh ngorak lagi ngolol. Mara acak eueuh naon. Diperap keneh bae. Dibanding-banding jeung salaki batur bae. Nyeri kabeh. Oh, salah ki dong salah dasar moal salah. Ya bisa nang pamajikan bisa tuh dong merongkol deh bolon jasa. Pak orang nyolok bolon ke pamajikan nyeri dah teh urang. Nyeri dah teh ibu gagal asup ka surga. Beneran. Makan lo macam-macam eta. Bu, sanajan ibu ibadah teureun-eureun tahajud berang penting ibadah terus dilaksanakeun tarang hideung suku jebra ka pengajian. Ngalunya kasalaki neraka kurang seram ngalunya kasalaki neraka takbir mana yang anu takbir makanya punten bu nya eta salaki ibu punten sanajan eta salaki ibu hejo gak bulok hidung masih di luar yang mobil kena eta emang hejo balik jeung jendol atau tunggirna nongsol nongtot mool budugan kurapan kunci sorga eta awas ibu mau ngalunya kasalaki neraka tapi ngaran pamajikan aku masalah ngadidik nanya punya aku masalah pamajikan gak salah laki kau udah salah ke pamajikan di alam dah. Bo, orang dituntut bisa narima karena ayat-ayat Allah. Bahkan ketika orang ayakan maulid tanda syukur orang sebagai umat Kanjeng Rasul. Pertanyaan orang aku sebagai umat Kanjeng Rasul, apakah Kanjeng Rasul ka orang aku? Eta nu kudu jadi pertanyaan. Bo, ari ngaku mah bisa kabehan ya. Benar. Kula ya. Mantan Marsanda. Kok aku doang.
Cuma aku doang. Tak urang aku umat Kanjeng Rasul khawatir bising Rasul tengah aku ka urang. Lamun hayang jelas-jelas sebagai umat Kanjeng Rasul, karakter prinsip sebagai umat Kanjeng Rasul kudu nempel di awak urang. Mana patokanna di Al-Qur'an? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Karakter umat Rasulnya eta pertama asyidda'u 'alal kuffar. Tegas jeung keras terhadap jalma kafir. Dalam hal apa? Menyangkut akidah, menyangkut keimanan, menyangkut keyakinan. Urang kudu tegas jeung keras ka jalma kafir, menyangkut akidah, keimanan dan keyakinan. Ya punya. Sebab naon? Urang teh dibere sesuatu nu berharga di awak urang berupa akidah, iman ke Allah jeung Rasulna, eta sesuatu yang sangat berharga di awak urang. Oh, secara hitungan matematis kuari penduduk jalma di bumi ieu di alam dunia sakolong langit jumlahna 7 miliar. Anu hiji koma genep miliar, nah eta Islam saparapatna dina penduduk muka bumi eta Islam termasuk urang cipeun deui kabehan anu boga akidah percaya ka Allah jeung Rasulna. Eta urang kudu bersyukur dijaga dengan sebaik mungkin eta akidah. Bo, akidah kudu dijaga. Pan barang berharga mah kudu dijaganya punya. Ibu dibelikan emas ke salaki 500 gram. 5 gram. Cukup kilo harusnya. Pan ibu ok jasanya punya, bu diampihan lagi bu, eta mah paling dipakai lamun pengajian kondangan anak muludan. Eta budak kue kadieukeun. Orang mau ditanya nah untuk nama mas kabeh, makasih ya. Bu, pan emas berharga dijaga luar biasa padahal mah ibu leungit emas atau mau mantak cilaka, benar. Tapi ibu leungit akidah bu cilaka 12 dipantaikan malaikat mantu. Makan akidah barang berharga. Naon nu bisa ngajaga akidah? Nu ngajaga akidah masjid hiji cek Sayyidina Umar. Eta masjid salaki lamun teu deglem ka masjid carekananya punya. Kak lamun teu deglem ka masjid geus kakak di imah ka kumbahan seusehan anak urusan imah opel. Kami belum bakal masjid gitu namanya. Memang bika mah ikut keliran pada saat naik ya. Ke masjid, masjid itu tempat nu paling adem pikir ibadah, musola termasuk. Bahkan masjid itu tempat kundung anu ngeunaheun. Jadi kalau laki kundung mah masjid sebenarnya mah. Iku bukan riwayat ya, Bu. Kulo bukan riwayatnya. Lain dongeng ini cerita kisah nyata. Kula boga kawau orang Pamaraya tersebut Jawara ngen kena apes dan apes kanyahoan kawin deui itu mun kanyahoan kawin deui pan ibu-ibu mun harenaknya ulah-ulah karena kami jangan kawin deui he kanyahoan bobogohan doang eta bu eta kumahanan bobogohan sareng menyeusehan anak bener leutik dicekean bapak sial balagang bapak sial kanyahoan kawin deui kanyahoan kieu nu ngora nyusul kana kolot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuhuan kolot sial coba ge. Naon teh? Ari ieu imah ka anu. Mohon, boleh curiga ieu kolot ya. Ari teh saha? Abdi cenah pamajikanna. Bener bae cenah kolot. Kawin deui sih cenah. Cenah teu aya ka anu nage. Laju kumaha? Kebe geus aya dibejakeun nya. Mohon, ari teh saha? Oh ieu dulurna, aku dulur. Koreng salaki nang impleng dari dapur pae, aing mah henteu pae. Eta keramik sakitu teh sampai empoy dong agar bae. Perasaan aku sieun kan. Nu ngora balik langsung lompat nyampuran ka pamajikan nu kolot minta hampura. Minta izin geus lewat geus bisa. Minta hampura. Hampura nih kakak kawin teu bebeja. Hampura. Ngan cenah kaji kula salah orang bika keur marah mah dirangkul teh kuna mah awakna. Ieu mah kalah sukuna aku kula dirangkul. Bika marah dirangkul sukuna lain jahat aduh. Leyek beungkul aja. Engkleh dulu kali ngurut dari cabut. Geus ngagoler cenah pula hayang mah diangkat kala dicanggem make kuku bari jeung paranyang eta beunggulat sampai ngaporlok ka dieu. Eta urutna gaya ieu kana kula ngaranna ngoreng teh ngaborok ini korengan. Coba teh kan kakak mah Jawara kasebut mah eta beung aya korengan gitu urut nyakar.
Kabatur macam bebejan atau puru rawit baik. Akhirnya cina pulang geus daripada paeh dileyakan pamajikan sebab lalaki digebuk, diciwit, dicarikan pamajikan teu hina eta lalaki nu dosa awewena. Tapi teu hina. Nu hina ketika lalaki wani ngebuk, wani nyakar, wani nyekek pamajikan. Benar? Tapi ibu geus kangeunah kula ngomong kieu. Salaki dicarekan digebuk ku pamajikan teu hina. Teu ngajatuhkeun harga dirina. Tapi awewe nu menang dosa ngan ulah kangeunaan maksudna kumaha nu leuwih terhina leuwih harga dirian ketika salaki wani nyakar wani nyekek wani ngebuk pamajikan. Benar? Nah ulah jadi patokan ulah ngomong kieu nya artina ulah sampai wani nyakar jeung ngebuk ka salaki jeung lamun salaki geus wani ngebuk ka pamajikan eta salaki teu bener. Bu eta jawara akhirnya lompat kabur ka mana ka masjid. Jambung ngebuk pasti aja pamajikan di masjid tilu poe balik-balik aman teu curiga batur ge ngan paling rada aya bae ngomong jangan sekali ulim ke masjid tilu poe teu balik-balik paling bondo. Pertama masjid akidah nu bisa kabentengan makana anak salaki lempang tidak ke masjid. Nu kadua benteng akidah qiraatul Quran maca Al-Quran. Makanya cek Kanjeng Rasul nawiru buyutakum bitilawatil Quran. Jangan imah urang dengan bacaan Al-Qur'an. Makanya tapi tak aneh, alhamdulillah di Cipeundeuy mah nya. Di mana geus carang kabeh nya? Kunaon? Kita Quran ku lampu bae. Bahkan lain lampu bae imah urang cang. Kunaon? TV 24 jam delok paremnya. Mun pamuda bola. Liga Inggris, Liga Italia, Liga Jerman, bapak-bapak tinju, MMA, Smackdown, bocil, SpongeBob, dan iya nu ibu-ibu kira paling jauhnya sinetron, benar. Bahkan aya nu ngaji acan kamari, mah disamber ngaji ka kamaran, teu hayang mau ngaji ulah nyamper aing, aya mah nyari hate si Lesti di gua salakina. Si Lesti dulur lain baraya lain dikebukan salakina kumaha numpung ngaji. Tadi barang naik ngaji di alhamdulillah yang bari ngaji si Lesti cenah geus ngalaporkeun salakina ka polisi. Bae kunaon tak kabal. Hewa aing ka si Lesti kabalikan deui bae. Da balaki deui bae. Kali sorangan terus ini botemen mana eta. TV kok baheula aya sinetron anu luar biasa nyap kana hate. Cinta Fitri apa? 7 tahun sinetronnya. Orok sampai aku misan deh baca nang sanggus. Cinta Fitri apa? Bahagia nang Lesti Fitri mapannya. Salaki kecelakaan aya bae. Salaki cager anak nu aya nyulik. Salaki cager anak timu si Miska jahat bae bener. 7 tahun eta sinetron teureun eta ge pas teureun 7 tahun teh season ka-7 masih aya nu komplain teh hayang supaya season ka-8 akhirna diturunkeun ku SCTV aya season ka-8 ngeun diselang heula Gomilau Cinta Kamilanya lain kula mah telok nonton tilok kula mah ngeun sok lamun keur lempang kabeneran lewat ngeun salewatan doang gitu kan. Bu, eta si Fitri panamun Lesti Fitri kok TV bahasa nya kucing. Di luar sini sekawan, cowok udah salah ke ngelawan. Al-Quran teh benteng akidah, didik anak orang supaya bisa maca Al-Qur'an. Pagahan anak orang supaya bisa maca Al-Qur'an. Jangan wajib ngadidik jemagahan anak mah lain kiai tapi orang sebagai kolot nah benar. Ngan orang mah kolotna bodoh nyabunya bodoh orang termasuk pula bodoh jangan aja kayak lu pinter kayak lu bisa magahan anak mah beda gua reket beboan orang magahan anak salah utik di swing kon salah utik di loyok di cekek atuh pae anak orang betul-betul mah makanya kiai ge magahan anak pas udah terkenal kiai lain nah orang mah dengan bodoh teu bisa magahan ngaji tambah urang mah teu sibuk makanya nyiar duit benar
anak teu kapagahan ngaji, akhirna anak dipasrahkeun ka kiai. Nya. Kiai kusebab dianturan anak orang baik, magahan anak orang baik sampai teu tahu niar duit. Ayo diajar mikir gugula ya. Nah ini maksudnya ya. Hari gede nya. Soalnya kadang ada babalawana. Nya ongkoh. Kula ada nanya nu kompak. Jawab lamun ngerasa pinter mah itu. Nu wajib magahan anak eta kiai apa kolotna? Kolotna. Berhubung kolotna mah sibuk makanya nyiar duit, anak teu kapagahan ngaji. Anak teu kapagahan ngaji, akhirnya anak diantarkeun ka kiai. Kiai sibuk magahan anak urang sebab diantaran anak urang sampai teu tahu nyiar duit. Paham kori mah? Nah maksudna. Hah? Lain bere, bagi dua. Bere mah paling bulan puasa mitra doang. 15.000 deh. Bagi dua, eta ngaranna sinergitas. Artinya keseimbangan antara kolot nu boga kewajiban karena teu mampu dipasrahkeun ka kiai bagi dua kudu nama. Ieu mah baru-baru bagi dua. Brengsekna umat zaman kuari teu di mana anak ngaji diantarkeun ka tiba. Solongong ge kayak kiai. Kang lu ngaji. Anak saya sih ya. Anak teh anu jeung ka anu. Oh, keur ngaji pan ngobrol salat ka kiai jeung pamajikanna. Leuleuneng sakiatin piatu nambah deui bae. Oh, Al-Qur'an. Nu katilu benteng akidah adalah zikrullah. Loba ingat ke Allah. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim keur kumaha bae urang kudu loba ingat ka Allah. Makana di Al-Qur'an wa dzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Urang dituntut loba ingat ka Allah. Kunaon? Sebab urang boga musuh bubuyutan. Makanya di Islam urang dituntut supaya loba ingat ka Allah karena di Islam setiap kalakuan aya dikirna, setiap pagawean aya dikirna jeung doana. Contoh Ndeng dahar aya doana aya dibaca. Lah yang perlu pedak dibaca. Daging dahar poho. Tos dahar aya doana benar. Asup ke kamar mandi aya doana dibaca. Hah? Terus betul mah didubak wae lah orang nanya. Ndak reujeng tempur salaki jeung pamajikan aya doana. Teh santri mamal nyaon kana bae. Tapi ngarapalkeun geus geura bae. Eta ndak reujeng perang aya doana aya. Dibaca. Teu kauru. Salakin terus ngojek helm naplok gablok natas netongkong kene jadi bae. Mentos tempur aya doana aya. Dibaca. Kaburu leles. Kunaon di Islam segala kelakuan aya zikirna aya doana sebab urang dituntut supaya loba inget ka Allah. Kunaon ieu urang kita loba inget ka Allah sebab urang boga musuh bubuyutan. Musuh bubuyutan urang paeh henteu anakan deh terus. Di zaman Nabi Adam sampai ka kori aya keneh. Musuh urang gawe henteu nyawa henteu nan pagaweana noelan ngarayu ngajak urang cipeun deui supaya jadi batur nangke di neraka. Apal musuh urang apal? Saha musuh urang? Saha? Kan kita mau ngejawab nah. Eta buku nyebut setan beda nada beda makna eta. Sama musuh urang setan, eta ngejawab. Lamun sama musuh urang setan, eta lain deui eta. Setan teh musuh urang. Eta ngarumung bae ka urang ngagoda bae eureun beurang peuting isuk sore harut buri kencak katudur handap nyarang deh kau. Di mana bae ngarumung ngagoda. Di dieu aya setan. Aya. Mun wae lah yuk balik. Kue deak besok menang panas ceramah ngomong bae deh. Setan ada berak urang kancel-kancelokan atuh ngomong ceramah ngarang bae. Setan, bu, lamun aya noelan tadi ngajakan balik, tunjuk setan sia. Kembali deh, karakter umat Kangjeng Rasul asyidda'u 'alal kuffar, tegas jeung keras ka jalma kafir dalam menyangkut akidah dan keimanan. Sebab urang khawatir teu sadar ieu loba nuturkeun pagawean jalma kafir.
hal kieu geus dikhawatirkeun ku Kangjeng Rasul 1400 tahun ka tukang. Jeung Kangjeng Rasul, la tattabi'unna sunnanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin wa dira'an bi dira'in hatta law dakhulu fi juhri dhabbin lataba'tumuh. Kayak manusia di akhir zaman teu sadar bakal nuturkeun pagawean jalma kafir. Nuturkeun sajengkal demi sajengkal. Wa dira'an bi dira'in sahasta demi sahasta. Artina pelan tapi pasti urang teu sadar nuturkeun pagawean jalma kafir. Hatta law dakhulu fi juhri dhabbin, bahkan lamun jalma kafir asup kana liang bayawak urang teu sadar nuturkeun bae. Jawab sahabat nanya, qalu al yahuda wan nasara, naon jalma kafir nu dimaksud Yahudi jeung Nasrani Kangjeng? Jawaban Rasul dengan diplomatis, jawabanna faman mun lain maranehna saha deui. Ieu kualitas sadar kan urang ieu loba pagawean nu mirip-mirip Yahudi jeung Nasrani. Tanggal 1 Januari urang Cipeundeui alut-alutan ka laut. Ke pantai, niupan tarompet. Karena kepegawaian Yahudi niupan tarompet, nah kesabu. Lajunan deui. Tah, nu anakna ulang tahun sok niupan lilin. Aya di dia aya. Balaga biasa. Bo, ulah sok magawean pagawean anu rada mirip-mirip Yahudi. Eta lilin di gereja di tempat ibadah Nasrani lamun patung anu pake di ibadah kumaha sok diliungan ku lilin. Mun anak ulang tahun yang sangu geroan haji aga eta ngadoa atuh geus kitu ieu mah niupan lilin kanggo balaga jasa ceuk ulah mah teu sok niupan lilin ieu mah awas asa lain-lain maksudna nyarikan lain ingatan eta ulang tahun anak niupan lilin pagawean jelema lieur teu percaya jelema cager kue na piring tinggal di dahar berhubung lieur ka warung heula meuli lilin cek lilin kayak aing budak dibeli di berang kieu biasana dibeli mati lampu aya naon ieu cek lilin dibawa lilin ka imah celek didieukeun di luhur kue cek lilin mulia amat yang dieu kue di luhur kue biasana ubin benar teu kabel dibeulem cereh betul cek lilin kenapa yang tengah wereng-wereng bari cangkih dibeulem cek lilin beres dibeulem nyanyi-nyanyi beres nyanyi-nyanyi ditiup cek lilin umur aing teu kabel budak tadi kena dibeulem di pareman deui bae lieur teu nu leuwih lieur ketika lilin parem keprok kabeh anu nongkrong tempat ibu jeung anak ibu nu haladir teh nya mereka tudung haseupan renya teh keprok eta kabeh ngeprokan naon ngeprokan lilin parem tegagah teh hebat lilin di parem ieu ditiup doang ini ompong ge huntuan ini ompong huntuan bisa niup lilin teu bisa make semut irung di bos naon gagah nah mun hayang dikeprokan kukulah dibejaan carana ulah niup lilin bonya ulah niup lilin kukulah dituduhkeun tempatna di Cilegon aya pabrik baja nu boga corong seuneu segede tihang salon sedesa lita. Oh kubur 24 jam dalam parem. Anak ibu nu ulang tahun bawa ke Cilegon, tah niup corong seuneu eta. Lamun parem keprokan, ulah-ulah sacipeun deui sakabupaten Lebak keprokan nyaho. Eta mah teu sadar eta. Lajunan deui pagawean jelema kafir nu teu sadar diturutan di gawean ku urang. Eta ulang tahunnya. Jangan ulang tahun teh cek ulang lain pagawean jelema lieur. Pagawean jelema jorok. Kue geus ditiup lilina dikeureut dibagikeun di dahar ku ibu. Pikir mending eta budak nu ulang tahun keur niupna teh nyebrot ciduna ka dinya. Nya congean nyekslek deui ka dinya. Di dahar ku ibu kan jorok eta. Awas. Kangjeng Rasul geus ngawanti-wanti. Komo lamun sampai orang aya boga perasaan kieu hartina urang ngabentengan akidah tegas jeung keras ka jalma kafir dibere resep kagum jeung takjub aing mah budak aneh eta ka budak kafir salat tilok puasa tilok tapi duitna loba bae resep aing mah abita aing mah awas akidah jeung Allah dina Al-Qur'an la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad ulah sok kabita ulah sok resep karena taqallubna jalma kafir kamewahan hirupna jalma kafir secara zahir mana mah duit loba harta pamalata sanajan telok ibadah mata ungqalil jeung Allah eta mah nikmatna saeutik waktuna sakedeuk tsumma ma'wahum jahannam ke
geus beres mah digulung alam dunia di neraka jahanam maena mah ngarempok. Tapi urang sanajan urang susah teu boga naon, tapi insyaallah selama akidah dijaga ibadah dilaksanakeun urang bakal diasupkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Surga urang. Ibu-ibu najan susah ge susah ieu bari. Asal daek bakti ka salaki akidah dijaga ibadah ka Allah, eta hiji ibu-ibu engke di surga bakal dijadikeun ratu bidadari. Jendol ge kuari mah ratu bidadari di ditu mah tenang bae. Ya. Akidah. Balik deui karakter sebagai umat Rasul asyidda alal kufar, tegas dan keras ka jalma kafir dalam menyangkut akidah, dalam menyangkut keimanan, dalam menyangkut keyakinan. Tapi karakter umat Rasul nu kadua ruhama ubainahum, dalam menyangkut akhlak urang kudu tetap berkasih sayang. Selama manehna orang kafir teu merangan jeung musuhan urang tetap kudu berkasih sayang sanajan jeung jelema kafir. Paham? Kafir zimmi ngaran. Sekanjeng Rasul, man adza zimiyan faqad adzani wa man adzani faqad adzallah. Sajalma anu musuhan merangan kafir zimmi, kafir nu aya di nagara urang tapi teu bangor ka urang, eta sarua jeung ngamusuhan Kanjeng Rasul. Sarua musuhan Kanjeng Rasul, sarua jeung ngamusuhan Allah. Maka orang kudu tetap ngajaga akhlak sanajan jeung kafir selama manehna teu merangan ka urang. Padi urang loba kafir zimmi nya punya. Dirangkas, loba di pasar, pedagang emas loba kafir zimmi. Lamun di belah kidul tentang lembur kula, pan kula mah diciteras kayak Mumbara, aslinya urang Parakan Beusi, Bojong Manik, desa Parakan Beusi jeung desa Kanekes ngarendeng, urang Baduy, tempat berdimi itu urang Baduy. Atuh ka berdimi, main aman teu balangor, bahkan balageur urang Baduy mah, polos. Urang minta cabe hiji, bere hiji mah henteu. Budak urang minta cabe teh, minta cabe hiji dibere 5, bener teu? Budak Baduy coba minta cabe hiji, dibere hiji mah henteu. Polos. Jadi mun minta sebutkeun jumlahna secara benar. Budak Baduy balageur. Makana urang Parakan Beusi mah lembur kula. Toleransi teh geus di baheula. Atuh macul bareng, ngebon bareng, nyawa bareng, dagang bareng biasa bae. Balageur ieu. Mun sok lucu dong budak Baduy mah lucu kadang-kadang. Anu asup Islam bulan puasa mentas bisa. Asup Islam budak Baduy mentas bisa bulan puasa langsung manggil salat tarawih. Atuh utang teh. Udang deui salat tarawih mapan. Naon ieu budak Islam salat gobregan cenah. Kolam. Asup Islam pas asup Islam cek kiai teh ya sia kuari geus Islam. Kuari mah sebab sia geus maca syahadat, geus Islam, geus wajib sholat. Tadi kumaha aing ngalamun geus wajib sholat, aing memang udah Baduy maka kiai ge. Sia kuari sholat. Kumaha carana? Ayo dipagahan ku aing. Ngalaudu heula, ngalaudu jeung kiai. Beres ngalaudu, langsung manehna nangtung. Kiai nangtung manehna nangtung digigireun kiai. Cek kiai da diburi sia mah makmum. Oh, diburi heuh. Aing kumaha sholatna ieu cek budak Baduy teh ya. Cek kiai si aing-aingan baik tadi ka aing cek kiai. Aing ngomong aing akhirna mah. Naon nu digawekeun gawean diucapkeun ku aing turutan ku sia. Oke, cek budak Baduy teh. Patokana nu diucapkeun jeung digawean ku kiai turutan ku aing. Cek kiai udah Baduy teh ngomong gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbiratul ihram. Ruku, Allahu Akbar, Allah. Pas sujud teu sangaja sirah si Baduy katoker ku kiai. Cek budak Baduy patokan naon bae nu digawean ku kiai turutan ku aing. Atuh lompat ka hareupeun kiai ditoker deui sia kiai. Cek kiai ieu si Baduy asup Islam bohong aya bohong ya. Menurut maehan aing ieu tujuanna mah. Hukum ngabela diri wajib, ngeun aing lamun geuleuh bisa eleh budak Baduy. Balik deui hukum nyelametkeun nyawa leuwih wajib. Waduh hudang kiai. Lumpat keluar, Baduy patokanna tetep naon digawean kiai turutan. Hudang kiai keluar. Nyabrang cai gede sampai ka leuweung abruk-abruk. Cek budak Baduy, hei ibadah orang Islam orang kieu sampai ka leuweung sagala lupa. Orang kiai mah sieun atuh kaya. Kafir dimi. Bo kudu tetap ngajaga akhlak sanajan jeung kafir dimi, bener. Jeung kafir bae ge urang kudu ngajaga akhlak selama manehna teu ngamusuhan ka urang, komo-komo jeung papada ieu urang dulur kabeh. Sabab cek Kanjeng Rasul al muslim akhul muslim la yadlimuhu wa la yuslimu. Islam jeung Islam eta dulur. Ari ngaran dulur telok ngazolim ka dulurna jeung telok cicing
cicing lamun aya dulur tadi zalim eta Islam. Bu, kabeh Islam jeung Islam eta dulur telok ngadolim ka dulurna jeung telok cicing lamun dizolim. Awas nah deh. Makanya ketika orang aya cobaan-cobaan dalam hubungan dululuran kudu bisa mengatasinya. Pandina hubungan kekeluargaan dululuran silaturahmi eta penting. Sok kadang kala aya cobaan silaturahmi naon model musim politik nya punya. Musim politik nyo hade beda pilihan beda dukungan biasa baik kedeng Bupati Lebak pendekan ti abisnya. Awas nyo hade. Sebab urang nu penting ge dululuran urang kabehan. Bo silaturahmi kudu dijaga nya hade. Jeung batur salambur jeung tatangga jeung baraya kudu dijaga. Ngan memeh jeung batur salambur jeung tatangga jeung baraya batur saimah heula. Pamajikan jeung salaki silaturahmi kudu rapi. Anak jeung kolot kitu deui. Awas ibu ka salaki nya hade. Adab jeung akhlak kudu dipake. Bo, adab kudu dipake. Ka salaki pan loba adab. Dan di antara lainnya cek Imam Ghazali dina kitab Al-Adab Fiddin ada pemajikan ka salaki eta aya 16. Atuh loba amat kumaha. Emang lamun kabeh dibejaga mah utah itu ibu asana. Di antara namanya dawamul haya'u minhu. Boga rasa isin deh ka salaki. Mun salaki panglih dan pemajikan isin dong mesem eta isin eta boga ada berarti. Aduh. Lamun ngomong isin, biasa lamun ngomong isin pemajikan ngomong campur ada seuri biasa. Kakak. Jadi isin eta gitu. Kakak terus maju. Kan ibah rek emang heula. Apa isinya teh? Borok wahehe kita ngomong bola double terus di hadapan salaki wani. Bo, teh itu coba sopan di hadapan salaki ulah. Kesopan. Hah? Banget salaki kok hejo dihitung lagi gambar. Ulah. Lamun hayang hitut ulah sok di hadapan salaki ngahindar. Nah. Tuh. Beja mun isin tak ngomong bae ulah jujur teh. Cenah rek ka dapur heula, aya naon neng? Hayang hitut cenah. Teu ngaranna jujur. Cepane saya salah kenal. Didinya bae sia hayang meujus mah meledak. Ulah mencerti ngabohong ge demi ngajaga kehormatan ibunya. Rek ka dapur, aya naon neng? Hayang nginum. Hayang nginum. Tetangga dapur neuk dimet-met kalau bisa moal. Awewe itu tim met-met jangan mau bisa, mun kami lelaki bisa. Sebabna lelaki mah hidup bisa di met-met karena lelaki mah boga kantong ajaib. Lu bisa nahan serangan angin yang keluar dari lubangnya supaya tidak terlalu kencang dan keras dan membahana. Makanya katakan lu kantong ajaib. Mun awewe kunan hidup mal bisa di met-met bahkan volume bisa bikin gede karena awewe ada salon tambahan di hareup. Yang bikin getaran makin bunyi dan bergema. Mencek bahasa sound system subwoofer. Geber aja. Jangan perepet burebet depan aja. Cek salaki jangan ngomong minum mereka ngejus kesehatan. Bu, adab ke salaki lantainya punya. Yang adab, nanti as-sukunu 'inda kalamih repeh mun salaki keur ngomongnya punya ulah sok ieu masalah ki gara ge calangap dua rebet langsung tembak dikang mah kitu ieu emang awewe mah kasebut cenah ge awewe mah bibirna loba mun ngobrol beuki benar ngeun sialna lamun geus ngobrol kalituna sok ngomongkeun batuh nu leuwih sial jeung leuwih parah batur geus beak diomongkeun sok kabablasan balik kanan salaki sorangan diomongkeun eta mun batur geus teu nyesa eta batur eueuh nu diomongkeun balik kanan salaki sorangan jeung teknikna bikeun mun ngomongkeun batur biasana doang anu nanya lamun ngomongkeun salaki sorangan doang anu ngeluh nyaho ulangan strategi nalika nanya ieu mun ngomong batur kieu kan
sia nyaho teu kasih anu imahna cek koneng. Nanya kan? Kenu ditanya ngajawab nyaho teh anu teh ya kan. Kunaon sih? Henteu aing nanya doang. Penasaran. Kunaon sih teh kami hayang nyaho. Udah ngomong tapi nanya. Ada orang nabae. Tangges. Aing ngomong kenapa dong lu bener. Kalau naik ngaji doang urang setan mah. Ngumbahan motor menang hari di bengkel poe. Kayak ujungna doang anu henteu mentos nyieun dosa. Kumaha ngomongna? Ieu mah urang keur lain gibahnya. Keur lain ngomongkeun batur ieu mah urangnya. Keur urang supaya ulah doang manehna telok ngaji. Sarua bae ngomongkeun batur. Tah eta lamun ngomongkeun batur belaga nanya. Lamun ngomongkeun salah kesorangan belaga ngeluh. Heuh aing mah nasi goreng-goreng teh budak tah lu kan. Kan mah denge hayangnya kunaon sih teh? Aing mah cenah nasi goreng teh aku salaki. Gede ge bobogan doang, bebenangan leutik bae. Salaki mun gede bobogan nyaho BKB. Tuh, awas. Silaturahmi kudu dijaga di imah nya ade Bu. Emang lamun ibu urusan bakti ka salaki luar biasa. Ibu teh ya ibadah kelasar loba dilaksanakan di rumah tangga. Makanya kami lelaki memang mengakui urusan rumah tangga heuh hebat kecuali awewe. Setuju? Urusan imah bonya salaki na anu keluar negeri 4 tahun 10 tahun imah rapi bae awewe bener. Mun salaki ibu pasrahkeun imah setengah poe deh. Leumpang ibu nongkolong kenangan mana bae. Eta balik imah rupana doang kumaha? Kapal pecah. Dari kotok Mamalaya, buntut rokok di mana-mana. Teu bisa lu nyekel 5,5 poe benar. Awewe hebat, udah mengakui. Ngalayanan salaki, terus ditanya. Ngurusan anak luar biasa. Ibu mah keur dahar ngeunah ieu. Anak leutik ngising macalana. Eureun heula dahar bener. Nyisangan anak heula. Beres nyisangan anak, dahar deui. Nyarlak keneh karoneng na udah urang. Tapi kan mun lalaki punten kami teu bisa urusan anak. Misalkeun nasibna sarua, ibu keur teu aya di imah. Aya bapa di imah doang jeung anak nu leutik. Keur dahar ngeunah eta anak leutik ngising masalahna. Nasib anak sarua moal doang ku ibu diurusana. Bawa makalurkeun teh anak ditalapung bapak. Ubar kata kan kami makai anak teh lalaki masuk karget siap. Kolot ngeunah dah modal deui mana. Nah yang kabangsa kudu gisangan ge moal sarua doang ibu. Ibu mah dibelai ditambah dipelambatnya. Mun lalaki ngesangan anak kumaha paling ditaplok kana tembok eta. Doang cak-cak bae. Laju kumaha eta? Moros kencalan make leungeun lain. Jempol suku digoreng. Kayak ngesangan anak kumaha mundur 5 meter. Doang Cristiano Ronaldo nak tendang penalti. Cokot selang paling ngubah motor. Jenang ceng di jenang semprot tidak. Bersih untuk gumrak hampret wae. Gak bisa. Makanya kami sebagai lelaki mengakui ka awewe, maka wajar mun awewe mah gampang asup ka surga. Baktina ka salaki luar biasa nah. Hebatna di rumah tangga luar biasa. Ngurusan imah hebat, benar? Ngelayanan salaki hebat, setuju? Ngurusan anak hebat, benar? Makanya eueuh nu paling hebat kecuali awewe. Hidup awewe. Tapi ngalunya ka salaki tetap neraka. Sekarang nahan we kadengna ulah keras teh. Mun kurang kadenge neraka. Bo, silaturahmi kudu dijaga. Karakter umat Kanjeng Rasul asyidda walal kufar. Ruhama ubainahum, tegas ka jalma kafir dalam menyangkut akidah. Ruhama ubainahum, tetap berakhlak berkasih sayang jeung jalma kafir jeung jalma Islam selama teu ngaganggu ka urang. Nukatilu tarahum ruk'an sujada. Umat Rasul adalah umat anu daek ruku jeung sujud daek ibadah ka Allah Subhanahu. Umat Rasul lain hebat berdakwah, umat Rasul lain hebat berfatwa. Umat Rasul adalah nu hebat ketika eta umat Rasul daek ibadah ka Allah Subhanahu. Bu, salat, zakat, puasa, haji eta kabeh disebut ibadah. Ngan ibadah mah loba, ibadah loba.
kullu qaulin aw fi'lin yuhibbuhu Allah wa yarda. Setiap ucapan yang pagawean anu datang ridhona Allah jeung Allah resep eta ibadah. Nu kaopat naon karakter umat Rasul, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Tujuanna deui ketika akidah dijaga, berakhlak jeung sesama muslim oke jeung jelema kafir selamat teu musuhan. Ngalaksanakeun ibadah rukun jeung sujud, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Tujuanna semata-mata hayang menang karidhoan ti Allah Subhanahu. Nu kalima karakter umat Rasul adalah simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Umat Rasul adalah ketika akidahna dijaga, tegas kajalma dalam menyangkut keimanan, berakhlak dalam menyangkut ke perhubungan saudara, silaturahmi dijaga, ibadah dilaksanakan, lajunan tujuan hayang menang ridhona Allah, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Nembong tidak hasil karakter umat Rasul teh dina kahirupan sapopoe, simahum fi wujuhihim min atharis sujud, tapak-tapak sujud dina dirina. Artina lain kudu tarangna hideung, tapi nembok implementasina dina kahirupan nyata selalu menyebar kahadean jeung kabagusan. Eta umat Rasul. Jeung batur akur, jeung baraya hade, jeung salaki bakti. Eta ngaranna umat Kangjeng Rasul. Kasalaki nyohade bu adab nyabunya. Ulah foto bosan-bosan adab. Harus surur ingda ruyatillah. Nembongkeun kebahagiaan di hareupeun salaki eta ge sarua bae. Mun teu boga duit, teu boga beas mentana tetap dengan senyum. Kak, duit teu boga Kak. Beas teu aya. Lamun teu darban orang bisa modal Kak. Ujungna mah teu katahan. Awas tidak harus luzum taat li amri, nurut karena perintah salakinya. Ulah sok eta ngabantah selama perintah lain berkaitan dengan maksiat, orang wajib ibu sebagai nurut sama majikan nurutkeun saparentah salaki bu mun salaki dedehem ti peuting kudu paham lain atau gerong lain putih-bating ehem jojong bae double dehem ehem kalah minum cai hangat ka dapur atul gerong mata lagi bersalah yang ngadepong ke kamar ayah kena ngono-ngodak di kamar mun salah kena jawara kan repot kalau salah kena jawara mah mau pakai ehem deh mun bawa ka ayah sama baju dia kan haras sama yang bagong jauh jawara mah bawa ka ayah gitu cek pemajikan kudu kumaha kakak nongeng sia labor jawara eta ay pamajikan ay salaki nang tahu jawara mapan bager di jero aya keneh enggon dah eueuh ka heureun lobana aing kuku tiris beuteung ieu ka dapur Kak ay tiris mah tah naon aing ka dapur pareng di kompor ay putih masuk ngageroan ongkoh tadi Kak di mana Kak dapur keur naon pan kusia tah mare di kompor ka kamar Kak enggona lega bari mah. Awas tembongkeun keadaan punya nyohade kasalaki ada urang nyohade ngaku umat Rasul hayang diaku ku Kangjeng Rasul minimal dina sapopoe urang selalu menunjukkan kehadean nyohade bu ngaji ulah ditinggalkeun ya punya ulah tinggalkeun sebab ngaji eta salah satu jalan pikeun urang ngaleungitkeun kabodohan. Ibu lamun niat ngaji nah hiji doang ngagugurkeun kewajiban biasana datang ke pengajian ini ngadon es benar sebab ngaji salah satu cara pikeun urang dijadikan mencetak jalma anu rapih ibadahna ulah gengsi jalma gengsi mah cilaka ulah gengsi sanajan urang bodoh ulah gengsi nanya ka kiai nanya ka ustazah ulah gengsi jalma gengsi mah cilaka hanya jalma gengsi cilaka ieu ulah diceritakeun ya di Gunung Kencana baheula aya jawara jadi lurah ieu dongeng gengsi jasa urang gengsina ketika nganterkeun mayit gerombolan anu ditembak ku polisi na ambulan diantar ku jawara teh sebagai lurah naik mobil diharap jeung supir ambulan eta diburi ditungguan ku centengna ku anak buah jawara
sebab di jalan goreng eta asal guplak-guplak mayit teh mayit 7 jelema dina mobil ambulans hiji pergi guluntungan atuh ngajawab-jawab pada teu nungguan teh diburi duaan cieun cek supir ambulan jarok itu anak buah ngarompot oh cek coba jawara nungguan penjara mah jawara oh dihalok jawara gengsi mah oh itu jelas saya mah bagian aing nungguan mayit mah turun anak buah harus ya ngarompot aing bade diburi sorangan wih jaro mah jawara aduh waduh mobil datang kerangkas repeh banget di jalan ngajawab-jawab waktu doang tadi cek supir ambulan perawat gerobak siapkan 7 jeung mayit di gerobak mayit teh cek perawat teh nan 7 jadi dalapanan dalapan ulah deuh horeng jaro jawara ngegel jempol bae jatuh ngacap lah cuma lagi sih mah kitu cilaka lagi gengsinya punya lamun orang bodoh orang kudu daek nah lamun orang teu daek teu bisa urang daek ngaj ketika orang karakter umat Rasul nempel nawa orang yasyidda walal kufar ruhama bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum bi wujuhim min athari sujud nempel di nawa orang karakter disebut umat baginda Nabi besar Muhammad sakitu bae nu kapiatur kirang leuwih nanyakeun dihapunten hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.